Ieu nu ngatur urang teh Gusti Allah, anu ngaayakeun urang ti eueuh Gusti Allah, anu nangtungkeun urang Gusti Allah, nu ngadiukeun urang Gusti Allah, anu mere kicep Gusti Allah, nu mere ngadenge Gusti Allah, anu maremkeun dedengean Gusti Allah, anu ngadengekeun deui Gusti Allah, anu naleukeun urang ka sagala rupa nang Allah, diparemkeun ku Gusti Allah. Nu tadi teh eta mah kabeh ge meuning Gusti Allah. Eueuh hiji pagawean nu dipigawe ku urang lain ti Allah, moal aya. Kabeh menang Allah. Allah mah Al-Qahiru fauqa ibadihi. Aduh, ai menang Allah mah tunggus bae urang cara ricing we budak. Ya kabeh ge menang Allah atuh. Nu dikasorgakeun menang Allah, ka nerakakeun menang Allah. Kuari jelema ieu didaekeun salat menang Allah. Eta jelema teh didaekeun mabok menang Allah. Aya teh dijadikeun pejudi nang Allah. Aya teh dijadikeun pesina menang Allah. Aya teh pejabat korupsi nang Allah. Nah, mantep cak pejabat teh. Heuh, nang Allah eta ngan sia deuk dikamanakeun meureun ku Allah. Menang Allah. Can kaharti cenah kiai kabeh menang Allah, tapi pan Allah mah teu adil amat, pan kabeh nang Allah tapi di akhirat nu ieu ka sorga, nu ieu ka neraka. Cek anu di kanarakakeun teh, Gusti, aya abdi didamel ku Gusti ku saha? Ku Wallahu a'lamu bimuradihi. Wa iyamsaska, lamun Allah ngenakeun ka anjeun Muhammad khususna, bidurin dikenakeun ku madarat, balain tegasna cocoba ti Gusti Allah, kamarodin seperti gering, wa fakrin jeung fakir jeung sajaba-sajabana, fala kasyifa lahu illahu, maka moal aya nu bisa ngaleungitkeun tina musibah tersebut, cobaan tersebut, kecuali lu bisa ngaleungitkeunana nu mere cobaan eta, yakni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asup ka jero hate urang. Oh. Itu tah cili urang teh di pasar aju asup ka jero hate urang. Allah anu bisa ngadengekeun, nu ngasopkeun, engke dipasrahkeun deui ka Gusti Allah. Narima jeung teu narima mah kada pituduh, lain urusan urang, lain urusan kiai, urusan Allah. Jadi berarti eueuh anu bisa ngaleungitkeun kana cobaan, eueuh nu bisa ngaleungitkeun kana musibah, eueuh nu bisa ngaleungitkeun kana balai kecuali Allah. Jabalai na ge meunang ti Allah. Dicontohan gering, urang gering, gering menang saha? Menang Allah. Aya nu bisa ngaleungitkeun gering? Moal aya. Cenah dokter, dokter na ge paeh, paeh dokter na ge. Cenah dukun, duktun, dukun na ge modar, lain paeh deui. Eueuh nu bisa ngaleungitkeun musibah kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang dibere musibah fakir nang saha? Menang Allah. Nu ngaleungitkeun fakir kuari urang jadi sugih nang saha? Nang Allah. Nu mantak ulah sok ka Gunung Kawi. Iya, lamun geus urang pungkal pengkol tauhid urang, nah bahaya engke di akhirat. Nananjak 1000 tahun, turun 1000 tahun, nyebrang di jembatan Siratal Mustaqim. Masya Allah, nemahkeun hate urang. Urang ti eueuh ka aya nang Allah, ti aya kuari diurus ku Allah. Imdad ngaranna, menang Allah. Tah, kuari diurus ku Allah. Ah, ku aing disehatkeun ku Allah. sehat cak Allah, keringkeun nang Allah, cagerkeun deui nang Allah, kuari sugihkeun nang Allah, cabut ku aing hartana susah nang Allah, begitu susah cabut deui kesusahan, sugihkeun deui menang Allah. Tak keur ngaji mah, tak keur ngaji bener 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 bener, Masya Allah, bener bener bener. Mulai kuari praktek, boga modal dia 10 juta dek ngawarung, sanggeus ngawarung beres dipinuhan warung leleutikanan 10 juta, seminggu, sebulan, 3 bulan rugi, sial. Allah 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 Allah, barang rugi teh barang rugi Allah Allah. Aya nu nganasehatan lah tuh mang jangan Allah, mana Allah, mana Allah, sampai aing rugi eueuh nyingkir Allah di hatena. Teh wari beres sekolah gawe ka pabrik, nyogok-nyogok ge 3 juta, oh masalah geus asup ka cinglu. Tah kuari aduh cek leutik ieu aing hararese jadi hayang hayang jadi karyawan tetap teh hese jasa. Benang 2 bulan katiluna aing sih terus moal terus moal terus moal. Urang tetep bae berdedikasi, urang teh jadi karyawan memperbaiki sebaik-baiknya supaya hayang lanjut digawena. Begitu datang ke waktuna, oh akan dipilih, sebagian akan dikeluarkan, sebagian lagi akan ditetapkan, sebagian ditetapkan. Alhamdulillah cenah aing ku Allah ieu. Waduh. Dibere tetep aing mah nuhun Gusti Allah. Lempeng tah jelema tah. Lempeng tah pikiranana. Barang nu dikaluarkeun suararia jasa. Sial jasa aing nasib aing jasa kena aing kaluar hese 3 juta teu kapulangkeun. Tah eta teh tah nyebut kos kitu teh tah teh berarti imanna ipis jasa. Kudu kumaha tuh? Begitu urang dak dikaluarkeun, alhamdulillah. Urang sih alhamdulillah nasib di Allah detik ieu aing kudu kaluar. Ieu teh pamere Allah pasti aya hikmahan. Aya eueuh teh nu ngomong kitu. Kakarak didinya doang geus katarak. Kajahoan jasa. Nah, eta praktek teh nu hese ge. Masyaallah. Urang kuari diomongan ku kolot. Cek kolot teh sia ieu geus ulah mincula ka kolotnya. Ai kitu aya naon bah? Apa geus ngomong bae ka anak Pak Haji nu di Cikupa teh, jadi sia lah mau tidak mau kudu daek bae teh mah kawin kumaha ka ditu mah kumaha sia bae. Abah ieu geus hutang budi ka anak Pak Haji teh. Bah, hideung tah mah. Eta teh kurang hebat tah jelema teh. Iman kurang. Kuduna kumaha kieu bah, atuh ai kula mah atuh sapira anak abah lah atuh ai abah geus pas ini mah jeung ditu tah mah deuk hideung deuk beke deuk kumaha abdi mah deuk nurut bae belah dituna ka Allah meureun geus aya ti Lauhil Mahfuz lah belah dieuna abdi nurut ka abah geus kumaha cak abah bae tah eta nu hebat mah. Waduh cak kolotna anak aing luar biasa ku kolot bae ge ku kolot di alam atuh komo ku Allah. Coba tah hese jasa neangan anak model kos itu. Hese jasa malah mah batu kira-kira bae tah moal anakan kula waduh moal anakan. Ai dihitung 17 anakna. Tah eta teh tah gagulak ngagilekeun ngagulak ngagilekeun ieu masyaallah patali jeung batin. Wa iyamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu wa iyamsaska bi khairin fahuwa ala kulli syai'in qadir. Ki Zaid kuari dagang barang dagang di modalan 10 juta, Masya Allah 2-3 bulan naik jadi 20 juta. Begitu terus dagangna menang setahun, Masya Allah tina 10 juta jadi 100 juta, diteruskan ku Ki Zaid teh 2 tahun jadi 200 juta, bahkan ka ditu mah geus ratusan juta. menang saha tah naikkeun ti 10 juta datang ke setengah miliar nang saha menang Allah. Atuh kabeh ge kafir ge kafir ge atuh komo urang Islam iman ngadenge ka kitab urang, kitab Allah anu dibikeun ka Kangjeng Nabi nu sok dibabaca ku urang atuh pasti teu heueuhan kumaha pasti. Menang 500 juta anak di opname di Husada Insani beak 150 juta. Cek teh atuh alhamdulillah bae sih. Bari ngomong yang majikan atuh emang atuh harta mah tatalang harga ieu nya, tatalang tatalang raga ieu. Heueuh, geus masalah. Kabari kurang meunang atuh kuari atuh beak Allah mah maha kawasa cek nya teh. Ngabeakeun kumaha bae. Heueuh. Tapi kar ngalamun bae kieu jeung kelik sial jasa. Saminggu 150 juta ku sial-sial ting teh dokter. Rumah sakit ku mahal-mahal teh. Beres eta. Tetehna hamil di sesar 8 juta. Kakarak beak duit itu 150 tetehna di sesar. Masya Allah. Adina mengkol motor teu makesen ngaguling. Kudu ka rumah sakit teh ipen beak 50 juta. Ye, pan ngeueuhan bae nya. Sial amat ya ieu. Geus beak 300 juta. Wah, warung kurang maju kuari. Lantaran ditinggal-tinggalkeun bae relasi kalabur. Sepi warung teh kandas balik deui tinggal 10 juta deui. Ku tolol-tolol deui ya kena kamari aing geus boga mobil, segala Avanza, segala Meo. Aduh, beak kunaon jadi kos kieu nya dagang tidak naon nya. Hari tadi mah tak keur naik teh, tak keur naik blok blok blok. Wah, alhamdulillah Allah memperhatikan cenah ieu. Waduh, Masya Allah dagang teh geus eta sana ngeunaheun cek kena dagang blok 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 atuh atuh urang mere fakir miskin ngeunaheun, mere yatim ngeunaheun. Aju kitu lebaran-lebaran ngareunaheun. Bagus tah lempeng tah ngomong keur naik mah tah. Barang mundur plak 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 balik deui ka 10 juta ku sial-sial teuing cek kena. Isi kudu jadi kos kieu. Iman minggir, keyakinan minggir. Kudu da kumaha? Ji, atuh geus diatur ku Allah. Ya naik lagi menang Allah, diturunkeun lagi atuh menang Allah, ngancarana bae ku Allah eta mah. Ku ieu ku ieu ku ieu ku ieu. Atuh sama kumaha Allah bae. Nah eta muantep jasa lain sekedar mantep, muantep. Eta hese jasa tah hese. Hese tah. Ieu nu lantak ge. Wa yamsaska lamun Allah ngenakeun ka anjeun bidurin ku cobaan balain kamarodin gering wa fakrin jeung fakir. Fala kasyifa lahu illa hu, moal aya anu bisa ngalengitkeun geringna kecuali Allah, moal aya anu bisa ngalengitkeun fakirna kecuali Allah. Kitu kene wa yamsaska lamun dikenakeun ku Gusti Allah ka anjeun bi khairin ku bagus sehat sugih jeung sajabana eta teh sami bae ti Gusti Allah, fa huwa ala kulli syai'in qadir. Gusti Allah anu maha kawasa mere tina sehat kana gering, tina gering kana sehat, tina sugih kana pakir, tina pakir kana sugih. Ieu ge kabeh menang aturan Allah Subhanahu wa taala. Eta asup tak ka jero hate keur ngaji bener-bener. Keluar ti majlis ditajong goblok tak batu teu deuleu meureun. Cikene. Cikene kudu nyarekanan batu atuh. Cak batu teh puguh aing mah tiba heula ge teu neuleuh. Sian buta cak batu. Tuh cikene masyaallah. Matak lamun jelema imanna kamil, imanna sempurna, kakarak bisa mukamil, bisa nyampurnakeun ka batur. Lamun jelema can sampurna imanna moal bisa nyampurnakeun ka batur. Lamun jelema can ma'rifat teu meunang jari guru mursyid, sanajan ngaran jelemana haji mursyid. Can bisa nyempurnakeun batur lantaran dirina ge can sempurna, teu meunang ngabadalan batur lamun dirina can munggah haji. Sebab dirina ge encan haji can sampurna, deuk nyampurnakeun nu sejen teu sah. Teu sah salat sunah mah lamun nyana masih keneh can sampurna hirup lah. Boga keneh qadaan fardu ulah make jeung salat sunah segala fardu bae. Lantaran dirina bobolokot keneh. Tuh iyalah keyakinanana kudu dimantepkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang ngaca we ngaca, tek begitu ngaca kebeneran kasep. Duh, alhamdulillah dibere irung mancung, kulit bagus, awak semampai dan lain sebagainya. Alhamdulillah Gusti, bersyukur abdi ka Gusti dipasihan sakieu ku Gusti. Barang urang ngaca nu hideung teh. Sial jasa ya aing mah beda jeung batur. Kulit ieu mah jeung areng 12 12. Irung ja ieu mah kutil cak teh. Ih kieu teuing ieu aing ieu. Allah aduh ieu sih dijieunna ku Allah bener ge ieu nang Allah. Pan atuh beda jeung batur. Iman keur eueuh. Iman keur eueuh. Masya Allah kuduna mah geus alhamdulillah. Dibere ku Gusti Allah batur nu kitu atuh nu kitu nu kieu atuh aing kos kieu geus dadamelan Allah. Meureunanan Allah teh ngadamal teh nu kasep nu setengah kasep nu goreng nu geulis setengah geulis nu petot kitu bae meureunanan. Eta mah sakadar pandangan mata urang doang. Nu mantak Allah mah henteu menilai zahirna. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walaki yanzuru ila qulubikum. Aya anu geulis tapi hatena mah teu geulis. Jang naon atuh tah mah. Wow, lamun jelema sakadar boga beungeut jeung awak doang geulis, ai hatena mah teu geulis. Ujianna rumah tanggalna moal beres bae. Makan hati. Nyana moal salah tah. Tapi lamun urang boga pamajikan teu pati geulis tapi hatena Masya Allah ku indah-indah teh. Mentak loba nu kieu ye. Si itu keur ieu kawin jeung nu geulis kunaon dipegatkeun, heran aing mah. Pan ai nu ieu mah setengah heuntih nu itu tapi terus bae. Kunaon nya nu itu sakitu geulis kunya da ditinggalkeun. Bancung aya di nu itu, bentik aya di nu itu, putih aya di nu itu, ja bagus. Tapi kunaon dipegatkeun ai nu ieu nya hideung nya petekel tapi pan terus bae. Horenganan Masya Allah ye lamun si hayang nyaho pamajikan aing nu itu mah eueuh aji ka aing teh. Aing tas di mana disabodokeun ku pamajikan teh. Lamun aing hayang nginum nyana ngomong ge kos teu boga cokor bae. Tah aing senap jasa senap. Aja aing dek ganti baju teh atuh. Henteu teangan we ku sorangan. Idi Kangjeng Nabi ge osok sorangan. Waduh. Senep jasa karena jantung gelis ku gelis dah Masya Allah. Tapi lamun minta duit pohara dibere 1 juta maunya 1 juta bere di 2 juta ya kaya keneh ge jadi asana tah aing teu ngeunaheun. Tapi barang boga pamajikan ieu deuk ka mana kak deuk make baju nu mana Masya Allah asana lulu hate aing. Tidak berdaya. Begitu mantas di mamananya nangis saya di lawang tuh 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 datang melambaikan tangan. Di papa kujana teh di barengan ditanya kumaha tadi di jalan ka, aduh ngeunaheun diuk kajunyana di sisi di dieu bangona lamun kaula hayang nginum teh nya nangis siap mawakeun cai teh kadang-kadang mah ngahihidan ka aing teh. Ya Allah ya Rabbi ya Allah rupane ora pira. Aduh Gusti Allah doang. Tah eta mah geus balik ka pribadi geus tah mata. Nah, iyalah nu hese diduga. Jang naon geulis ngan sakadar cangkang doang oreng hatena mah teu geulis. Maningan nu sederhana hatena geulis. Waktu salat zuhur nya geus mamawa anduk bae. Luar biasa pohara jasa geus. Eleh salaki mah geus. Sugan teh rek mandi horeng rek diseuseuh. Jadi teu hese salaki teh teu hese meunangan ayo ieu ka mana? Emak ka mana emak ka anak. Nyana keur di mushola salat alhamdulillah. Urang geus teu bisa kukumaha asal geus di mushola geus teu bisa kukumaha. Lawan sababna lantaran nyana keur menghadap Khalik. Urang bisa sabar tapi lamun emas ya ka mana? Nyaho. Ya tadi mah di nonton TV bae aju ngaleos, kula ge teu diajak. Sial-sial teuing. Beda, Pak. Cepet jangan masih ya ka mana? Kalapatan careuh masih ya. Ya Allah, ya Rabbi itu. Kitu keneh ka salaki. Kasep teu sabaraha tapi bageurna luar biasa. Masya Allah pamajikan dedede ka salaki lantaran salakina dede. Ikir cerita rumah tangga. Gagah aya di salaki, kasep aya di salaki, harta aya di salaki, tapi Masya Allah sungar sengorna luar biasa. Pamajikan nanya we, tuh jatanya bae, kos polisi bae. Wede. Cak pamajikan kajian kukumaha ge, azan boga nu anyar ieu mah ieu. Geus kitu bae pan pamajikan mah. Gak, dek nginum, teu kudu ditawaran. Nginum sorangan aing. Wah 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 wah. Angin teu seger ya, angin teu seger. Bener bae kanyahoan orang di Subang. Masya Allah, gagah aya di nyana, kasep aya di nyana, sugih aya di nyana, tapi nyeri karena hate pamajikan. Menghadap pamajikan ka haji. Ai dek nyandung mah nyandung bae awe mah geus biasa tuh dicandung mah. Dina masalah nyeri mah nyeri bae tapi ka haji atuh wayana bae mun di ditu sapoe di dieu sapoe mun ditu dua poe ditu pangbagikeun atuh. Jajang ka haji keneng ke lamun di akhiratna ditungtut sia ceramah kos MZ bae. Deuk iraha bener coba tah geus teu bisa ku nasehat bae geus teu bisa. Tah eta teh ngan sakadar zahirna doang kasep jeung gagah jeung sugih, horeng batin mah miskin. Tuh, naon eta? Iyalah teu inget kabeh meunang ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Asupkeun ka sanobari, pelakeun di jero sanobari, tanamkan rapih-rapih bahwa ku urang datang ka maot, keyakinan urang bahwa urang teh meunang ngatur Allah, diatur ku Allah, nangtung urang menang Allah, diuk urang menang Allah, ngomong urang menang Allah, kicep urang menang Allah, denge urang menang Allah, eueuh hiji pagawean nu lain menang Allah. Tuh KBG menang Allah ditambahan deui wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Gusti Allah teh al-qahiru anu maha kawasa, anu maha gagah, anu maha ngalindih. Alladzi la yu'jizuhu syai'un moal aya nu bisa ngapeskeun hiji perkara ka Gusti Allah naon bae ge. Mustalian luhur Gusti Allah ma fauqa ibadihi di saluhureun hambana. Wa huwal hakimu Gusti Allah teh maha bijaksana di makhlukna, al khabiru tur maha uninga ka hambana, uninga zahir jeung batinna, uninga kana batin teh kos sakumaha uninga kana zahirna bae. Eueuh nu samar ti Gusti Allah. Urang lamun nyaritakeun fauqa dina ilmu nahu fauqa teh, lamun urang nyaritakeun di Mekah mah en fuk fuk cek urang tuh di luhur. Fen ya syekh fuk fuk teh luhur, fauqa nya nama puk. Urang Arab mah tuh kos kitu. Ila ayeuna ilen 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 torik ilen haj naon ilen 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 teh ila ayeuna. Tah gitu. Ai urang mah pan biasa di madrasah teh ya. Man ismuka? Ismi Soleh. Ah, di Tinggalin lumpat kurang Arab tuh kos kitu. Hen di mana? En ilim kitu bae urang Arab mah. Tah ieu fuk, fuk teh lu tat handap, padahal mah tah ta tat handap. Teh teh urang dedengean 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 kos kitu teh tah sapoe 2 poe 3 poe saminggu oh paham. Itu teh teh di urang teh dididik ku lingkungan ngaranna. Dididik ku lingkungan. Jadi lamun urang dididik ku lingkungan mah tereh kos kumaha? Okos urang di Mekah dididik ku lingkungan anak nu di dieuna tilok salat kan dadak di ditu mah resep salat. Di dia tilok berjamaah di ditu mah lompat jaka hayang berjamaah. Eta kurang dididik ku lingkungan. Lingkungan eta paling nomor hiji ngadidik karakter manusia. Geus jelema lamun henteu terdidik ku lingkungan buang kawarah buang kawarah mah. Hirup di lingkungan pasantren tapi teu daek ngaji, teu terdidik ku lingkungan eta tea nyana buang kawarah jasa. Nu mantak kita orang-orang luhur mah, orang-orang intelek nek mempergaulkeun anak tea nyana memilih teman kamu siapa? Si anu, jangan si anu aja. Eta teh naon sebabna? Lantaran supaya terdidik. Urang lamun babarengan jeung nu bodoh kabawa bodoh, tapi urang babarengan jeung nu pinter kabawa pinter. Urang ayeuna babarengan jeung tukang main sit-sit bae mah milu. Tapi urang babarengan jeung tukang salat, urang teh minimal neuleukeun nyana. Neuleukeun nyana, kebel-kebel. Urang babarengan jeung ahli fikih, kebel-kebel hafal fikih. Babarengan jeung ahli nahu, kebel-kebel nyaho mubtada khobar bae mah. Babarengan jeung ahli Allah makrifat lalaunan jadi nyaho ner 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 ner. Lantaran eta pengetahuan seseorang teh nungtun batur. At-tabu yasruqu tab'a, cek hikam teh kos kitu. Tanu mantak ge urang teh ye ndek masantrenkeun anak ke mana ye supaya terdidik rapi lingkungan anak eta mendidik nomor hiji. Lamun hayang bisa bahasa Inggris atuh ulah di kamaukeun. Atuh engke paling ge ora mengkonon sira mah ge wede. Paling ge kos kitu. Anu timbul teh kos kitu. Arep endi sira? Tadi ge kos kitu nu bijilna. Atuh kudu dikamanakeun mun hayang bisa bahasa Inggris, di ka Amerika ke, di ka Inggris ke, geus teu kudu sakola, asal cicing di ditu, balik 3 bulan bisa bahasa Inggris. Atawa dididik khusus di pendidikan English Students. Ha, geus kos itu tah. Nah, iyalah pendidikan lingkungan. Teh, awas. Wa huwal qahiru, Gusti Allah teh anu maha maksa maha kawasa. Moal aya nu bisa ngelehkeun jeung ngapeskeun ka Gusti Allah mah mustalian Allah mah maha luhur luar biasa. Kaluhuranana fauqa ibadi, keur nyaritakeun fauqa. Lamun urang nyaritakeun to nu hiji di handap tuh nu hiji deui di luhurna fauqa teh teh. Nu mana tuh tiung beureum tuh nu di luhur tuh. Ija heuh luhureunana nya heuh fauqa eta. Fauqa eta. Eta tah tuh di handapeun, handapeun tah ngaranna. Tah tah handapeunana. Oh, eta bahasa Arab. Eta mah ngaranna fauqa makania. Aya fauqa teh manziliyah atawa disebut teh ieu teh fauqa teh fauqa kitu. Naon ngaranna manziliyah? Jadi ngan sakadar fauqa teh pangkat. Ari sia nyahon teh ka Sarwiti nyaho. Ari ka Sarniti atuh nyaho. Cek sia gelisan mana atuh jauh tah mah. Po Sarwiti mah tuh luhureunana. Eta luhureun teh lain Sarwiti numpakan Sarniti. Luhureun tina geulisna berarti. Tah kagelis pokok kene eta. Pokok kene mun ditanyakeun ai Sarwiti jeung Sarniti. Wow, Sarwiti mah fu. Fuk teh naon? Luhureun. Sia nyaho teh ka Haji ka Haji Heri nyaho aing. Ai ka Joni, Joni nyaho. Eta usahana watuh jauh. Luhureun Joni mah, luhureun teh lain berarti luhureun numpakan. Numpakan mah makania ieu mah manziliyah. Eta lamun kurang dibahas fauqo teh moal keluar ti 12 tempat fauqo. Jadi urang ngebahas fauqo bae dia moal anggeus datang ka lohor ya. Moal anggeus mun dibahas hiji-hijina ka di jurusana ka di jurusana ka di jurusana. Aslina fauqo mah aslina makaniyah geus digunakeun keluar makaniyah engke bakalna jadi majaz. Panjang deui tah ngaji kos kitu tah. Atuh kula ge teu bisa emang ngajalanan bae majaz bae kos kitu teh. Hese teh ngaji teh. Tah ieu tah deuk ngajelaskeun fauqo besi kieu doang kieu. Allah teh maha luhur kaluhuranana aya luhureun hambana. Jadi berarti Allah teh aya di luhur langit, hambana mah di handap besi kos kitu. Mengkol siap bahaya. Mentak dijelaskeun fauqona heula, ieu mah fauqo teh manziliyah. Ngan lamun dibahasakeun fauqo manziliyah berarti aya persamaan, panjang deui bae. Matak moal kaudag ieu mah, hese jasa ieu. Gaji fauqo bae ge hese fauqo. Geus mending ulah dia aja cek kula mah. Puyeng. Teh ieu mah gudag-gudag bahasa batu. Geus teu kudu. Jadi ieu mah fauqo teh ti saluhureunana sampaikan ka dibahas kos kieu. Meureun Allah teh saluhureun urang teh luhureun. Lain kitu, meureun di langit, lain kitu, meureun di luareun bumi Allah teh, lain kitu. Besi saluhureun hamba na kabeh, saluhureun makhlukna. Jatuh manusia kapan makhluk? Atuh pan bumi jeung langit ya meureun makhluk. Atuh Allah mah di luareun eta meureun ai saluhureunana mah. Ih, lain kitu ja Allah mah aya kuari ge. Di mana aya di dieu? Mana? Ieu. Coba cekel, tunggal kacekel. Di mana tuh belah katu lain, belah kenca lain, belah hareup lain. Atuh beureum belah tukang lain, di luhur di dieu lain, di handap lain, katincak atuh. Aju di mana atuh? Nu ngagerakeun sia ta eta Allah. Anu ngiceupkeun sia ta Allah. Anu lamun urang neuleun make tiung koneng teh urang melotot eta eta aya Allahan di dinya. Heuh ta eta. Lain sambarangan, beneran eta kos kitu teh. Urang resep teh kasih itu teh nang Allah. Urang greget teh eta teh nang Allah. Tah, ieu teh nang Allah kabeh. Eueuh nu urangan kabeh ge nang Allah. Wa huwal qahiru, Gusti Allah teh maha ngalindih, maha kawasa. Allah mah luhurna ngalindihna kakawasaanana fauqa ibadihi di saluhureun hambana. Yakni hambana boga kakawasaan teh meunang ti Gusti Allah. Allah mah di luhur atas luhur, nurun ala nur fauqa nur. Cahaya di luhur cahaya di saluhureun cahaya. Eta keur carita cahaya. Gusti Allah mah aya di saluhureun sagala-galana. Ieu nu ngatur urang teh Gusti Allah. Anu ngaayakeun urang ti eueuh Gusti Allah. Anu nangtungkeun urang Gusti Allah, nu ngadiukeun urang Gusti Allah, anu mere kicep Gusti Allah, nu mere ngadenge Gusti Allah, anu maremkeun dedengean Gusti Allah, anu ngadengekeun deui Gusti Allah, anu neuleukeun urang ka sagala rupa nang Allah, diparemkeun ku Gusti Allah. Nu tadi teh eta mah kabeh ge meuning Gusti Allah. Eueuh hiji pagawean nu dipigawe ku urang lain ti Allah moal aya. Kabeh menang Allah. Allah mah Al-Qahiru fauqa ibadihi. Aduh, ai menang Allah mah tunggeus bae urang cara ricing we budak. Ja kabeh ge menang Allah atuh. Nu dikasorgakeun nang Allah, kanarakakeun menang Allah. Kuari jelema ieu didaekeun salat nang Allah. Eta jelema teh didaekeun mabok menang Allah. Aya teh dijadikeun pejudi nang Allah. Aya teh dijadikeun pesina menang Allah. Aya teh pejabat korupsi nang Allah. Nah, mantep cak pejabat teh. Heuh, nang Allah eta ngan sia deuk dikamanakeun meureun ku Allah. Menang Allah. Can kaharti cenah kiai kabeh menang Allah, tapi pan Allah mah teu adil amat, pan kabeh nang Allah tapi di akhirat nu ieu ka sorga nu ieu ka neraka. Cek anu di kanarakakeun teh, Gusti, ai abdi didamel ku Gusti ku saha? Ku kaing. Ai abdi ayeuna dimaksiatkeun ku saha? Ku aing. Pada tuh abdi dikanarakakeun kumaha aing bae. Gusti pan kitu amat. Itu kumaha aing bae aing mah pangeran. Tapi abdi nuntut keadilan Gusti. Ari itu si itu teh disolatkeun bae ku Gusti di dunia nangsa nang aing. Hajunya nang ngaji bae nangsa nang aing. Hajunya na boga harta daek sedekah nangsa nang aing. Haju kuari di kasorgakeun nangsa nang aing. Atuh kunaon abdi teh dikitukeun? Kumaha aing bae bego. Teu bisa Gusti. Teu bisa cek tetep abdi nungtut. Baheula kunaon abdi henteu dikitukeun. Jameureun abdi lamun dikitukeun mah daek ngaji, daek salat atuh meureun abdi ge dikasorgakeun. Ge. Tetep abdi embung ka neraka Gusti, panas. Panas. Bu. Malaikat ulah loba omong tetep ka neraka besi engke heula. Putuskeun heula ieu. Allah teu adil. Tetap Allah ieu teu adil. Nu mantak di dieu diberean wa huwal hakimul khabir. Gusti Allah teh anu maha bijaksana di makhlukna. Didamel nu jangkung, didamel nu pendek, didamel nu putih ku Gusti, didamel nu hindeung teh ieu teh bijaksana Gusti Allah. Nu ieu mah dagangna maju, nu ieu mah dagangna mundur, ieu teh bijaksana na Gusti Allah. Nu ieu mah jadi sugih, nu ieu mah jadi susah, ieu teh bijaksana na Gusti Allah. Lantaran Gusti Allah mah al-khabiru anu maha uninga. Di bawah tinihim kajerona sakumaha nyahona kana zahirna bae. Tetep abdi nungtut ka Gusti kunaon make jeung abdi dimaksiatkeun. Sakitu bae abdi. Kok dulur abdi tetangga abdi mah dikasorgakeun, ai abdi dimaksiatkeun kunaon ayu? Abdi tetep demo ka Gusti. Dek yeun komplotan-komplotan demo BBM naik. Cak Gusti Allah kieu. Aing mimiti nyieun Lauhil Mahfuz. Haju aing nyieun kolam. Pernah. Ku aing dicatet seluruh ruh. Haju geus dicatet eta ruh kabeh moal kurang moal leuwih. Ku aing ditanya, alastu birabbikum? Aing tah lain pangeran anjeun? Pan sia ngajawab qalu bala. Haju ku aing sia diturunkeun ti alam lahut ka alam jabarut, pan sia masih keneh muhun-muhunan dek nurut ka aing. Diturunkeun ti alam jabarut ka alam malakut, alam malaikat, pan sia didinya ngarobrol. Uyu urang patuh ka Gusti ulah kukumaha. Deuleu tuh malaikat. Pan kabeh ngomong kitu. Barang sia diturunkan ke alam nasut, alam nu rusak, alam nu pana, dibere mata jeung dibere ceuli, pan aing ngutus rasul titah nuturkeun rasul eta teh rasul ku aing dibere mukjizat kabeneran unggal rasul dibere mukjizat macem-macem sia teh kapan di akhir zaman di umat Kangjeng Nabi aing Muhammad ngaranna pan dibere ku aing mukjizat Muhammad teh Quran terus disampai-sampaikan kapan ku ulama pan sia teu ngajeding. Mulai naon Gusti ngajeding. Bodoh sia teh nyaho ngajeding ngajeding acan. Tah sia teh teu maelu. Wah aya deui maelu. Leuwih parah ti ngajeding teh mah tah. Sia teu maelu tah, teu ngajeding, teu maelu sia. Ge, pada eta beureum teu ngajeding teh nang ti Gusti. Teu maelu teh meureun nang ti Gusti. Bener cek Gusti. Aing pan nitah nyampekeun melalui Muhammad Rasul aing. Ti Muhammad disampaikan ku para sahabat aya khulafaur rasyidin. Ti sahabat ku aing terus titah disampaikan melalui umat aing pilihan-pilihan wali-wali Allah. Pan sia ngadenge Abdul Qadir. Unyaos sia ka Abdul Qadir? Nyaho. Di mana si eta Abdul Qadir? Pondok. Tukang lauk. Nyaho sia ka Imam Syafi'i, nyaho sia ka Imam Hambali, Hanafi, mazhab-mazhab. Nyaho. Nyaho sia ka wali-wali sultan-sultan nu aulia nu aya di Indonesia, sia orang Indonesia aya wali sanga nyaho. Aya henteu di Banten wali aya. Aya henteu penerus-penerus walina aya aju arasup Golkar. Lain wae eta. Tama kerebekeun aing tah. Batur sia keneh. Tah eta penerus-penerus nyampaikeun nyana. Tanpa pamrih, teu kudu dibayar, teu kudu disasalamanan. Nyana mangan sakadar nyampaikeun hak walau muron. Pan sia teu ngejeding, pan kredit teh diharamkeun, pan sia terus. Pan bunga bank teh haram, pan sia terus. Pan korupsi teh haram, pan sia terus. Judi teh haram, pan sia terus. Zina teh haram, pan sia terus. Terus kan sia? Mun aja sia geus percaya eta bahwa eta kalakuan sia percaya, tapi panang Gusti keneh. Kumung-mungna ka neraka ieu. Si Joni urang Cikupa. Embungeun. Di sidang kabeh ngadengekeun. Di satukangan terus John. Terus ulah sampai ka neraka urang. Masya Allah. Pan Gusti teh nyarita dina Al-Qur'an cek si Joni. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Pan eta teh Gusti kabeh. Bener cek Gusti Allah. Tengetkeun ku sia. Pagawean kabeh ge meunang Allah, milih pagaweanna nang saha? Milih na Gusti. Ah, nang saha? Milih nang abdi. Ta eta. Keke can kaharti Gusti. Sia keur cicing di imah. Encan boga pilihan nanaon. Haju tak aya kereta G. Aya eta gembrang-gembrung di ditu naon? Orkes sama dangdut. Saha Epi Tamala mah. Weh teh mah kuno. Nu anyar saha biduana nu anyar? Ting ting. Sia eta harita tergerak hate sia tah eta teh hayang nongton eta teh kahayang saha? Kahayang abdi, tapi penting Gusti keneh. Terus cak deui tukang John, terus John. Ulah datang ka Eleksia. Abdi ge lamun teu dipilihkeun ku Gusti mah tetep bae moal pa nabi. Buktina babaturan abdi nuku abdi diajak, yuk urang nonton dangdut panjana mah embung. Malam naon ieu cek teh? Malam Senin. Embung, malam Minggu embung, ayo ngaji bae boga pengajian di ditu. Tah eta panang Gusti keneh pilihan gitu teh. Bener cek Gusti. Tuh makana ulah di ka neraka hakun cek nang Gusti kabeh si ka neraka. Ai si itu ngeunaheun tiis di neraka kuring panas. Gas. Tah aing teh neundeun bisa memeh ikhtiar ngaranna da'in. Da'in teh pengajak penggerak anu ngagerakeun ikhtiar anjeun. Anu mimiti memeh ikhtiar teh tah kerteg da'in ngaranna. Eta teh ku aing dijieun. Sanggeus teh dijieun dipasrahkeun ka sia ikhtiar engke ngebentukna. Tah eta tah jang nempelkeun ganjaran, jang nempelkeun siksaan. Pan aing nyampekeun ka Rasul aing, pan aing nyampekeun ka wali aing, pan aing nyampekeun ka ulama. Kadenge ku sia di pangajian bahwa ikhtiar urang lah nu urang pamere Allah sanggeus digerakkeun ku dawai dawai dain dain da'iyah da'iyah pengajak penggerak di jero hate anu maneh ke kemudian milih karena pilihan eta. Pan aing nempelkeun ganjaran teh di dinya. Saha nu pilihanana ibadah, sorga pan cak aing. Saha nu pilihanana maksiat, pan neraka cak aing. Pan aing teh geus nyieun syariat bener nu ngalaksanakeunana mah aing, cuman nu ngaikhtiaran dai na sia tah. Kahartin teh Gusti, muhun Gusti. Kunaon atuh sia aju nonton si Ting Ting ngigel na Gusti muter alah batan inul. Ieu tah siksaeun teh tah eta nu ngertegkeun zina sia, nu ngalaksanakeun zina nama aing. Tina kereteg sia berangkatlah sia lempangna nang aing, tapi dibawa ku kereteg ikhtiar sia. Sia kemudian meli di hotel. Hotel naon kada Tangerang? Layan mah di Jati, Jarore eta mah. Oh, nu hebat. Sapira teh orang Bitung jeung orang Brebes. Nah ieu mah nu rada bagusan coba. Di ditu deket bandara. Rada baragus mah di dinya mah tah. Rada marulus, cedana paling dua. Nah, keretek sia berangkat, sanggasa berangkat meli, berangkat nama aing nu ngaberangkatkeun sebab sia ku aing dibere sehat, aju sia dibere tanaga ku aing nang aing, tapi pan aing mah pangeran, mun aing teu kitu aing teu adil atuh ka sia. Ngan kereteg sia, dai sia, ikhtiar sia, tandu sia aing nempelkeun siksa di dinya tah. Adapun pagawean nama nang aing, awas. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Allah Maha Hakim, Maha Bijaksana. Kunaon atuh sia ngretegkeun teu beres ikhtiar sia. Pan sia malam minggu diajak ku babaturan sia maning ngaji bae, pan cak sia aing mah deuk nonton dangdut bae. Eta tak kreteg kos kitu. Can kaharti Gusti supaya kahartin ku si Jepri. Joni cek si Jepri sia sing bener atuh ngadakuana di hareupeun Gusti aing be bakal diseret ka neraka supaya kaharti kieu cek Gusti Allah. Segala rupa teh boga maksud di alam dunia. Adapun anu ngalaksanakeun nama aing kumaha aing bae, tapi maksud sia kadeuleu ku aing, aing teh deuleu maksud sia. Ye Al Khabir Maha uninga ka jero batin, maksud sia katara jasa ku aing. Aing deuleu batin sia sakumaha deuleu zahir sia. Khabir pan aing dina Al-Qur'an. Ayat tuh ku sia dibaca tadi dibalikeun deui ka tarang sia. Sia ka aing deuk ngadakwa bahwa Gusti teh fauqa ibadi, bener jasa kan sia salah ngagunakeunana. Aing teh Al Khabir, nyaho ka jero batin sia. Aing nyaho ka tujuan sia. Coba Gusti tujukeun, contohkeun. Ketika maneh muriang haju maneh neangan obat eta neangan obat hayang naon? Hayang cager pan heuh eta kanyahoan pan sia neangan obat teh pan hayang cager. Haju sanggeus sakitu maneh teh neangan obat, obat di dokter obat di warung mah teu mempan harita teh haju pan sia hayang ka dokter. Ta eta teh ai ka dokter nama berangkat teh kapan ku aing teh teh diberangkatkeun sanajan kadeuleu mah melalui anak-anak sia jeung dulur-dulur sia ku aing, tapi maksud sia ka dokter teh kapan hayang diperiksa hayang naon? Tuh hayang cager kanyawan kan ku aing. Sia kanyawan hayang cager kan. Tuh. Ayo, sia berobat ke dokter. Setelah ku dokter dipariksa tensi darahna ternyata darah tinggi, cek dokter sing hade ieu teh hiji ulah ngadahar lauk asin, nomor kedua ulah ngadahar daging embe, nomor katiluna ulah ngarokok, nomor kaopatna ulah ngadahar bangsa anu ngahudangkeun kana darah tinggi. Sarupaning bubuahan-bubuahan anu kira-kira ngahudangkeun duren tea, manggis tea panas tamah termasuk kana duku ulahnya pansian nurut-nurut eta teh hayang naon? Kajahoan. Kajahoan kan? Kuari sia make kacamata hideung, make kaos hideung, kuari deuk lumpat ka Karawang hayang naon? Katewak sia. Kajahoan kan? Aju sia susumputan di kantor padahal mah kantor aya tapi kunaon menyelesaikan permasalahan teh lain di kantor, kunaon di puncak menyelesaikan permasalahan teh padahal mah kantor aya, aula aya, hayang naon? Teu bisa kukumaha orang dikitukeun ku Gusti Allah. Geus Gusti tutup bae. Ka neraka berarti. Kumaha Gusti bae. Kakarak sakitu doa ge. Aing teh Al-Khabir cek Gusti Allah. Maha nyaho aing ka jero batin sia. Sia gulek-gilek di hareupeun kaca aju nyisir anu rapi aju make baju ge henteu sambarangan rapi. Aju sia tiapan deuk ka ondangan waktu malam minggu eta pamajikan ge kapan teu diajak lantaran pan sia geus SMS-an jeung urang Cikupa. Eta teh akan maksud nandek naon teteh make minyak seungit lagi anu tajem teh. Kanyawan pan ku aing. Aduh, isin geus ulah diterus ulah dibukakeun. Ke heula can geus. Can geus sia ka aing demo. Ku aing deuk dianggeuseun sia. Deuk dianggeuseun. Sia teh kapan baheula teh pagawe negeri PNS di bawah naungan Ismet Iskandar. Kapan sia teh harita jadi pimpro harita bener. Mun Gusti entos entos entos. Ulah wakan entos-entosan lantaran nu sejen ge bakal sarua jeung sia kieu ieu. Waktu sia menyelesaikan proyek harita lantaran maneh teh pimpinan proyek kapan harita teh ai dana nama ti dituna aya 3 miliar tapi pan ku sia dibangunkeunana mah ngan saukur samiliar doang nu samiliar pan geus disuntik di ditu ku luhur-luhur sia. Tinggal aya 2 miliar, 2 miliar nu samiliar pan ku sia dibabagi tinggal samiliar depan diteken ka handapna ka pelaksana. Awas harus ini atuh nggak bisa Pak, masa harus 5 cm aja dengan 1 m, nggak bisa Pak, pokoknya Pak tahu tidak mau tahu harus. Udah gini aja kita ngobrolnya di kantor, bukan jangan di kantor sono yuk, di mana sono rumah makan Padang. Boleh, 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 boleh. Udah gini aja nanti kalau diperiksa yang sebelah sono yang dibuat 5 cm, yang lain-lain yang nggak tahu 3 cm setengah juga nggak apa-apa. Yang di sono aja bikin 5 titik, bikin 5 titik yang di sono, yang sono, yang sono nanti barang begitu. Jadi untuk supaya kelihatan bahwa kerja kamu itu bagus. Ya udah 1 M melaksanakannya. Oh iya, kenapa nggak di kantor? Jangan banyak ngomong. Udah, oh iya udah transaksi. Set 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 set. Pan aing teh nyaho cak Gusti Allah. Pan aing Al Khabiru. Eta nu samiliar dikabanakeun Gusti. Pan Gusti ge hobir. Tuh kumaha Gusti bae. Heuh eta kerebakeun aing tah eta Gusti. Nu samiliar dikabana. Tanyakeun ka ditu ka luhur. Sia nu nyieun jalan ge. Pan sia pimpro. Abdi ge diteken di luhur, Pak. Pepak Gusti gitu. Eta keur carita leutik. Keur carita Bank BI. Keur carita Bank Senturi. Keur carita Bank Citibank. Orang luar nenden uang di Indonesia di Citibank, bank internasional yang harus ditandatangi oleh Presiden Bank BI. Ketika mau diteruskan ya, bukan enggak. Internasional lima urusan anak. Ha, kos kitu keneh bae, sarua bae. Panggil, panggil, panggil. Pan aing Al Khabiru nya. Sia kiai kan? Kunaon si Haju asup Golkar, Golkar. Sekupi. Aing nyaho ka hate sia. Sia teh resep dunia pameret ti atut. Sia teh pan lain deuk ngembangkeun agama, kabelah dieuna hayang masur sia teh, hayang disasalamanan. Jelema teu nyebut kiai ge pan sia marah sia teh. Pan aing Al Khabiru nyaho ka batin sia. Sia teh geus dikiaikeun ku jelema, tapi pan sia asa aing jadi kiaina. Geus sia kuari mah dikasorgakeun ngan lewat jahanam lah. Duh, mana Gusti saya pira sekupi. Sekupi nama leutik tapi perasaan takabur sia. Bersanding jeung bupati takabur sia asa aing, bersanding jeung menteri asa aing, bersanding jeung nu sugih asa aing, asa aingna nu ku aing disiksa sia lain tawadu. Pan KBG ieu teh nang aing, pagawean teh menang aing, aing teh saluhureun hamba aing. Tapi kunaon atuh sia sujud-sujud ka makhluk aing, mentana ka makhluk aing, penta ka aing sia. Ulah kudu ka makhluk aing. Ketika sia menta ka makhluk aing, siksaeun aing. Wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. Inggis. Dikorek kabeh ka jero. Siapan boga pamajikan harita? Ajupan sia terus ka ditu ka Balaraja. Mun aja sia make kumis palsu, pan sia mau ustad abeh ulah kanyawan pan. Geus atuh Gusti izin. Dek naon teh sia? Lah Gusti mah nyaho. Nganjang kan? Heeh. Aya jahe di ditu. Aju kunaon atuh Gusti teh dikawin ngan di baba doang pan sia ustad. Nu di mana marah bae. Atuh kunaon maningan marah bari kawin daripada kawin teh dimarahan. Sakitu ge teu kawin marah bae komo mun kawin. Ajawan bae. Ajawan. Siapan boga HP eta SMS-an ai peuting. Naon sia maksudna? Kanyahoan kabeh ku Gusti Allah. Make baju maksudna kanyahoan, make samping maksudna kanyahoan, boga kendaraan, meuli kendaraan maksudna kanyahoan, meuli motor maksud kanyahoan, persis okos sakumaha tadi. Urang ka warung meuli obat, urang ka dokter meuli obat, kanyahoan ku Gusti Allah. Sia nu mantak ka dokter kepan hayang cager sia teh. Sia nu mantak ka tukang urut teh pan sia hayang cager sia teh. Tah sakumaha urang daratang ka dieu Allah nyahoeun sia teh pan ngaji ka Cilongok sia teh pan hayang bener nyahoeun. Nyahoeun. Oh kabeh ge muhun muhun muhun. Cak Allah henteu nu itu mah. Kunaon? Sia mah SMS-an bobogohan. Nyahoeun Gusti Allah. Cak awewe teh aduh aing ge kanyahoan ye rek meuli kutang heuh. Macem-macem, campur-campur. Atuh sabodo bae eta mah nyanggakeun ka Gusti Allah. Anu endek ngaji mulus Allah uninga Al-Khabir. Anu ngan sakadar dek hayang nyaho bae coba kumaha ngaji Allah Al-Khabir. Aya anu ngan dek nyilip bae lantaran diteangan ku musuh Al-Khabir. Aya anu ndek SMS-an bae bobogohan sugan jadi nyandung Al-Khabir. Aya anu ndek balanja bae, aya anu ndek dagang bae, aya anu ndek neuleuan bae. Mana ieu sendalna nu bagus. Atuh Allah mah Al-Khabir nyanggakeun. Tah, kuari geus kabeh berarti kanyahoan ku Gusti Allah jameunang ngatur Allah. Allah balikeun kuari ka ayat anu luhur horeng kabeh ge meunang Allah. Urang ka dieu ngaji begitu keluar sendal urang aya nu maling ulah kukumaha geus ieu horenganan meunang Allah. Beres geus. Beres geus. Komun aya ieu ieu jelema maling sendal ngan hiji-hiji deui ieu. Tinggalin ieu ku aing teu bisa kunyana teu bisa ieu. Ya, heuy budak pamalingan ieu hiji deui ieu, kagok ieu. Gegeraan ieu. Tah kuduna mah kitu, aya si hayang mah tah los. Mantep jasa. Ieu mah lain. Oh, sia nya maling, aing mah kikitu ge mancing. Sia berarti pamalinganna diborgol sia ku aing. Tah iyalah KBG dibalikeun ka Gusti Allah. Lamun urang geus bisa kos kitu mantep jasa. Ketika urang dibere sehat, janang Gusti Allah pan sehat ge kajen teuing diobatan ku kumaha ge ayo aya gering mah tu gering bae nyanggakeun ka Gusti Allah. Ah endek aya diobatan mah syariat ja urang mah makom syariat mangga henteu salah henteu. Ngan kabeh ge lain ku obat, ulah tategenan ka obat, tetap tategenana ka Gusti Allah syariatna meunang. Dokter, obat, urut dan lain sebagainya. Tetap tatagenana menang Allah syariatna ngawarung. Tetap tatagenana ka Allah syariatna dagang. Tetap tatagenana ka Allah syariatna digawe. Tetap menang Allah tatagenana ka Allah syariatna bisnis. Pangkat urang pangkat syariat, bawalah bahasa syariat ku sungut asupkeun ka jero hate syariatna. Karak rada salamet. Rada keneh eta ge encan can can. Masih keneh encan rada doang. Tapi lamun geus luhur pangkat bangsa geus solihin, naik wali, geus suruhat syariat kabeh nang Allah titik. Yo, atuh eta mah syariat jang sia, aing mah geus teu kudu make syariat sebab syariat geus ditinggalkeun ku aing. Aing mah geus melalui hakikat, ya hakikat nama menang Allah. Hakikat nama menang Allah KBG geus berbicara hakikat geus ngalangkahan syariat geus lain deui eta maka dituna. Geus kamil tah eta tah nu bisa mukamil ngaranna sempurna bisa menyempurnakan anu sejen. Lamun tahapan syariat ngajina tetep sapinah bae, ngajina tetep takrib bae, ngajina tetep bae masih keneh Fathul Muin Fathul Wahab, tahapan syariat didinya bae teu bisa nyana. Kudu ngabebener batin batur lantaran kadang-kadang nyana ge hasud. Kadang-kadang nyana ge hasud atuh. Nyana na hasud kene kiai mah kiai udang-udang na gede tapi hasud kene teu bisa ngaberesan hasud batur lantaran dirina ge bobolokot kene. Teu bisa ngabebener ria batur lantaran dirina ge bobolokot kene kuria. Encan sampurna dirina kakarak bab zohir doang. Ke geus ditapakuran jeung di muraqabahan batinna sesuai jeung posisi-posisina beres lempeng kapanggila jeung dai. Lamun tadi sakadar pembahasan dai di awak kurang anu ngagerakeun timbul ikhtiar kuari mah kapanggih jeung dai na. Hartina dai teh nu ngagerakeun timbul ikhtiar pan meunang saha eta teh meunang Allah karasa asa babarengan jeung eta kuari. Asa neuleukeun ka eta atawa asa didelekeun tah kuari mah lempang asa bareng jeung Allah, diuk asa bareng jeung Allah nu ngagerakeun kada ikhtiar urang teh tadi disebut dai. Mun ditanya di mana ayana wallahu a'lam. Lamun ditanya aya tahu aya, lamun ditanya belah mana wallahu a'lam. Nu penting aya eta mah ngan sakadar karasa tapi hese dijabarkeunana. Geus tu kos kitu mah dunia eta leutik bakalna lantaran nu ibadah kabeh ge ka Allah, salat di dieu ka Allah, di Mekah ka Allah, di Yerusalem ka Allah. Allah na eta nu neuleukeun ka seluruh jagat. Eueuh nu teu kadeuleu ku Gusti Allah, di mana bae urang ayana kadeuleu ku Gusti Allah. Nah lamun geus kos kitu asa dideuleukeun bae ku Gusti Allah, adab bakal aya. Boro di nu loba jelema cacak-cacak di jero kamar ge tetep bae adab teh dipake lantaran naon Allah neuleukeun bae di mana bae iraha bae ka mana bae eueuh hiji tempat nu teu kadeuleu ku Gusti Allah. Karak mulai geus jadi wali ti dinya diboro ku jelema boro keur benerna keur salahna ge tetep bae dipake jimat sebab naon nyanana geus ka Allah bae misah geus bisah nyana teh antara dunia jeung makhluk geus teu kadeuleu memeh paeh geus asa paeh ti heula memeh ka akhirat geus aya di akhirat awakna kadeuleu nama di dunia lelempangan horenganan aeroh nama geus aya di akhirat keur babarengan dina mizan babarengan dina jembatan siratal mustaqim keur babarengan neuleuan neraka keur babarengan neuleuan muridna keur babarengan neuleuan umat keur babarengan jeung para rasul keur babarengan di sorga. Kos kitulah ahli-ahli Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa iyamsaskallahu bidurin fala kashifalah. Eueuh nu bisa ngilangkeun madarat kecuali Allah. Wa iyamsaska bi khairin lamun bae Allah nu ngenakeun kana kahadean atuh kumaha Gusti Allah fala rada li fadli. Cukup tak urang dibaca ku urang Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna jannata darus salam tabarakta rabbana wa ta'alaita ya dzal jalali wal ikram. Allahumma la mani'a lima wa la mu'tiya lima wa la radda. Atuh eta teh nu kurang dibahas teh la mani'a lima atau eta moal aya nu bisa ngahalangan kana pamere Allah wala mu'tiya lima mana eta moal aya anu bisa mere lamun dihalangan ku Gusti Allah wala radda lima qadaita moal aya nu bisa nolak lamun geus qada ti Gusti Allah. Dibabaca unggal magrib tapi nyarekanan mah terus bae dibabaca unggal magrib unggal subuh ge lawan sababna teu asup ka jero sanubari lantaran teu pernah nyaho kana hartina. Tah sanggeus nyaho kana hartina mah akur jeung ayat ieu. Tah nu mantek ge ieu mah sesuai jeung Ibnu Abbas teh. Diriwayatkeun ti Ibnu Abbas. Cek Ibnu Abbas kuntu rodifa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sim kuring teh ngabonceng di Kangjeng Rasul. Faqala li, ngabonceng umurna kakarak 9 tahun Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas umur 9 tahun naik on 9 tahun nggak naik onta babarengan jeung Kangjeng. Kangjeng di payun, Sayyidina Abbas di pengker. Jadi ngabonceng Kangjeng Nabi mah kadang dibonceng, kadang ngabonceng, euweuh masalah. Euweuh masalah tah tidinya cek Kangjeng Rasul faqala li ya gulam, hei bocah, oh ya bunayya, anak king, ala u'allimuka kalimatin yanfa'uka Allah bihinna, daek teu mun diwurukan beberapa kalimah nu bakal bisa ku Gusti dimangfaatkeun. Faqultu, cak Ibnu Abbas, bala ya Rasulullah, tu kan tanah. Faqala, cek Kangjeng Rasul, ihfazillah yahfazka, jaga ku maneh Allah, Allah bakal ngajaga ka anjeun. Ihfazillah tajidhu amamak, ibadah anjeun ka Allah, jaga ku anjeun Gusti Allah, bakal kapanggih ku anjeun di hari. Maksud amamak teh engke geus maot atawa di dunia keneh geus karasa aya na Gusti Allah, karasa jasa deket na Gusti Allah, karasa babarengan na Gusti Allah. Jaga Gusti Allah, ibadah ka Gusti Allah pakai aturan anu pas jeung sesuai jeung aturan Allah, tajidhu amamak. Bahasa Kangjeng Nabi tajidu amamak teh bakal kapanggih di hareup. Sebab urang teh keur menuju ke hareup. Finisna urang di mana? Di akhirat. Finisna urang dek ka Bandung, finisna urang di Bandung. Salila urang berangkat dipikir bae ku urang Bandung, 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 Bandung. Kakarak datang ka mana ye? Datang ka Cianjur, jauh kene Bandung, jauh. Datang ka mana ye? Ka Padalarang, jauh kene Bandung, tereh. Gitu kan kabeh ge. Datang ke Bandung, alhamdulillah. Urang teh lalakon musafir deuk paeh ka ditu ka akhirat. Tah, kuari teh ditanya, jauh kene ieu akhirat, jauh sebab ieu keur di Karawang. Geus deket apa jauh ye? Jauh kene sebab kurang kakarak ke balok dua. Anggul ku sia balok 10. Sing hade ieu teh lalakon teh urang teh deuk ka hareup, amamak bakal kapanggih jeung Gusti Allah. Ihfad, jaga kuari Gusti Allah, engke kapanggih jeung Gusti Allah. Lamun kuari teu ngajaga Gusti Allah, ketika maneh paeh kapanggihna jeung siksa Allah, lain jeung Allahna. Tuh cek Ibnu Abbas, nuhun Gusti. Ta'aruf ilallah, ibadah maneh ka Allah firraha dina waktu keur senang, keur sehat ibadah, keur sugih ibadah, naon fasilitas nu aya di urang, ta'aruf ilallah, pake dedeheusan jeung Gusti Allah, wawauhan jeung Gusti Allah, ibadah ya'rifka bisyiddah. Ketika urang susah, ketika urang gering, Allah bakal nak mere ke urang rahmat. Lamun urang keur sugih kuari ibadah melalui harta urang, urang keur sehat dakwah urang teh, salat urang teh, tahajud urang teh, dek bae kuari gering, syidah ngaranna. Urang pasti hamuriring, hamuriring urang aya maknaan Allah teh maha khabir, maha uninga ka hamuriring urang. Berarti urang teh aduh aduh nyeri, berarti cak Gusti Allah aing ngadenge ka sora sia lain kuari bae, kamari keur sehat ku aing kadenge sia loba sodako, kuari sia gering ku aing kadenge jasa rintihan sia sarua jeung sodako sia. Masya Allah, kamari sia keur sehat sia dakwah, sia salat, sia tahajud, kuari rintihan sia kadenge jak kamari ge sia keur sehat Allahu Akbar Allahu Akbaran ka aing, rintihan sia sarua jeung Allahu Akbar Allahu Akbaran. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Ulah ieu mah kamari mah tilok salat, kamari tilok zakat, kamari ieu keur sugih tilok sedekah, kuari barang dek gering. Gusti, cek bahasa urang na, cek somprana malaikat sora saha eta? Jael mah asing teh mah jelema, asing teh mah. Kamari mah tilok ka aing, tilok Allah Allahan, pan kuari Allah Allahan saha eta malaikat? Ieu keur carita pelecehan, pelecehanana. Kamari mah pan nyana tilok hamuriring ka aing keur nyana sugih mah, keur nyana loba harta, pan kuari keur susah ka aing Allah Allahan. Jai mah ngadenge Allah Allahan ka sora eta asing, saha si eta? Jepri teh mah Gusti. Urang mana? Ciku papaingan urusan los Gusti malaikat, aing mah teu wawuh ka jelema eta. Tuh. Di pelecehan, Masya Allah dilecehkan ku Gusti Allah berarti siksa sia ku aing. Kemari sia keur senang teu menghadap ka aing, kuari keur susah ka aing sia. Kemari sia keur sehat teu salat sia, kuari kakarak ge deuk salat sia. Teu wauh aing ka sora sia. Supaya urang diwauhan sora urang ketika urang gering, berbaring di rumah sakit teu salat urang merintih urang. Cak Allah kadenge sora sia lain kuari bae, kamari ieu keur sehat sia peuting Allah Allahan ka aing. Kuari sia teu salat teu bisa aing nyaho, aing mapan maha khobir, sia teh hate mah hayang salat sarua berbaring di rumah sakit sarua jeung salat sia per detik sarua jeung per detik per menit salat. Duh, cek Ibnu Abbas mantep amat Gusti teh mah. Idza sa'alta fas'alillah. Di mana anjeun menta pentalah ka Allah, wa idza sta'anta fasta'in billah. Di mana menta tulung penta tulunglah ka Allah. Faqad jafal qalam bima huwa kainun, geus beres kolam, geus teu dituliskeun deui kolam teh. Tinggal ngalaksanakeun aturan-aturan Allah nu kuari bae. Geus beres caritaan roh, geus beres tulisanana sorga jeung neraka. Kuari tinggal ngalaksanakeun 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 doang. Falau annal khalqa kullahum jami'an aradu ayadurruk. Lamun bae makhluk seluruhna ngarepkeun ngamadaratkeun ka anjeun bisain lam yaktihi ku hiji perkara cek Kanjeng Nabi anu henteu dikodokeun ku Gusti Allah, lam yaqduru alaih, moal mampu. Eueuh tikodokna moal mampu. Dek dibulu ku seratusan teu aya tulisan bakal terbunuh, nu 100 moal bisa ngabunuh. Sakompi Dion 203 bila perlu 5 kompi dek kabunuh manehanana eueuh kodokna ti ditu moal bisa kajen kumaha ge. Waj'alillah wa'mal billah syukri wal yakin, beramallah ke Allah syukuran jeung yakin. Wa'lam anna fis sabri ala ma dzakarahu khairan katsira. Kanyahokeun ku anjeun sabar ala ma takrahu, kana naon urang embung, urang susah embung sabar khairan katsira. Lamun tatadina urang ibadah, urang gering, urang embung, ja embung gering teh ketika urang sabar khairan katsira, malah tambah-tambah derajat urang teh ku Gusti Allah. Masya Allah. Wa anna nasra ma'an nasri wa anna al-faraj ma'al karbi wa anna ma'al usri yusra. Kitulah cek Kangjeng Nabi. Iyalah akur hadis ieu jeung wa iyam saskallahu bidurrin falaka syifala. Maka pasrahkeun kabeh ka Gusti Allah, nolkeun diri urang. Cek Tuan Syekh Abdul Qadir, idza aradta dukhul ilallah, di mana anjeun ngarepkeun asup ka Gusti Allah, fadkhul, sok asup. Waqad nazata, pocot ku anjeun ilmaka wa amalaka wa nasabaka wa hasabaka ma'anisyani malika wa ahlika, piceun kabeh urang sataranjang ti eta hiji bae Gusti Allah nu aya di jero hate. Mantep jasa urang ibadah engke ka Gusti Allah. Mun geus model kitu karasa dainna, karasa jeung Allah. Mun aya bahasa wa huwa ma'akum aina ma kuntum karasa, wa huwa aqrabu min hablil warid wa nahnu aqrabu min hablil warid karasa deketna Gusti Allah. Mantap kitu Kanjeng Nabi Khadir alaihi salam dipenta doa ku muridna, mama supaya abdi mantep jasa keyakinan ka Gusti kudu ngawiridkeun naon, wiridkeun ieu wa iyamsaskallahu bidurrin falakashifalah wa iyamsaska bi khairin fahuwa ala kulli syai'in qadir. Cek Kangjeng Nabi Khadir, wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa huwal hakimul khabir. 3 kali ba'da maghrib, 3 kali ba'da isya. Engke doa ngadoana ieu, Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Eta lah doana lah, geus arapal kabeh eta. Eta doa Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Ngan pelebah ngadoana, pelebah ngadoa Yeuna nu katuhu jeung nu kenca kabeh di kepelkeun. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Pas wala haula na buka wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Kitu praktekna. Sakali deui tengetkeun teu kudu ditulis. Allahumma Allahumma lakal hamdu pekepelkeun ieu. Begitu dikepelkeun kieu muridna, murid Kangjeng Nabi Khadir langsung nanya, coba pangbuktikeun tuan guru doa eta. Oh, hayang bukti. Dibuka kunyana bajuna nu ieu. Diasupkeun ka dieu. Dileukeun ku maneh. Aya ke bulu kelek. Kebelkeun di jero ieu. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Buka. Wala haula wala quwata tuh. Kasubkeun ka jero ya. Wala haula wala quwata illa billahil azim. Lamun urang hayang naon di dieu, Gusti abdi mah hayang emas babari. Asupkeun ka dieu. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraj wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an. Kaluarkeun wala haula wala quwata illa billahil azim. Tah masa kopea. Mas Jawa. Dibukti-buktikeun ku Kangjeng Nabi Khadir mah, sup ka dieu buka hayang naon, sup ka dieu buka hayang naon. Doana ieu. Lantaran doa ieu teh akur jeung wa iyas wa iyam saskallahu bidurin. Allahumma lakal hamdu Gusti ka Gusti sadaya puji. Wa minkal faraju sadayana nu Gusti kabungahan. Wa ilaikal mustaka bebeja tengan ka Gusti unggul teu pernah ka makhluk, teu pernah ka jelema, teu pernah ka sasaha ka Gusti unggul. Wa bikal musta'an ka Gusti wungkul tempat pepentaan menta tulung jeung sajabana. Abdi mah wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Akur jeung nu tadi. Batek nerok jasa tah. Wiridna ieu bada magrib 3 kali doana nu tadi Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Tancapkeun ke ka jero hate urang boga hajat boga naon baca ieu. Gusti abdi ge hamba Gusti, abdi teh hamba Gusti nu dhaif, abdi mah teu boga ilmu ka Gusti teh wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Turunan abdi mah jasa kieu Gusti maha uninga, pangkat abdi eueuh nanaonan Gusti, boro-boro menurut Gusti, menurut manusia ge abdi mah ditoler-toler, tapi kabutuh abdi seueur Gusti lantaran abdi teh geus imah tangga. Moal menta ka salian Gusti abdi, moal menta ka makhluk, moal menta ka jelema, moal menta ka atasan, abdi mah ka Gusti bae nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti. Adapun ke Gusti merena nyanggakeun kumaha Gusti bae, meureun melalui maung, melalui orai, melalui ucing, melalui tangan-tangan manusia. Urusan kitu mah nyanggakeun ka Allah, ngan abdi nyuhunkeunana teu kasasangan ka Gusti wungkul. Baca doana nu eta, Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa anta wa bikal musta'an. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa nasta'inuka ala fasadin fina wa nas'aluka salaha amrina kullihi ya arhamar rahimin. Geus sakali deui wayahna ba'da magrib wiridkeun ayat ieu 3 kali haju urang ngadoa nu tadi kukula henteu ditulis doana husnuzon geus barari sakabehan. Ternyata encan bisa, insyaallah lamun memang encan barisa atuh ka kiai nu darareeket bae di ditu menta. Cak kiai nu deukeut sarua. Osok-osok na malah cenah cek atuh malingkan ka ditu bae ka kiai kayak diijazahkeun atuh minggu hareup insya Allah. Doana eta engke dibaca nu tadi jang parenti diwiridkeun abe tambah keyakinan tawakal ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mudah. Mudah-mudahan urang kabehan dibere bisa taat ka Gusti Allah, nurut ka Kangjeng Rasulullah, tawakal ka Gusti Allah, bisa cinta ka Gusti Allah, ibadah penuh keyakinan ka Gusti Allah, sehingga ibadah urang diterima ku Gusti Allah, sehingga urang maut husnul khotimah, jaga di akhirat seluruh dosa urang dihampura ku Gusti Allah, dihijikeun jeung para ahli-ahli Allah, ahli tawakal, ahli yakin, ngahiji urang di surga Allah Subhanahu wa taala. Bibarakati Ummil Quran. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim. Wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba, la taj'alhu mutasyabihan alaina fanattabi'al hawa. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin siddiqina wa syuhada'i wa shalihin wa hasuna ulaika rafiqa, dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin, walhamdulillah.